Kebun binatang Bandung atau Bandung Zoo masih jadi pangjujugan wisata favorit pikeun warga, utamana Jawa Barat pikeun ngamanfaatkeun waktu perejeung kula warga. Samala tahun kamari jumlah wisatawan anu ngadegdeg ka kebun binatang Bandung ngaroncat 2.000 tepi ka 4.000 urang. Dina perenata tur bagantina tahun kiwari kebun binatang Bandung atau Bandung Zoo jadi salah saeji pangjujugan wisata favorit pikeun masyarakat utamana Jawa Barat. Samalah jumlah wisatawan ngaronjat secara signifikan batan poe-poe sejena. Sapoena kiwari ngahonta 10.000 tepi ka 13.000 wisatawan. Batan tahun samemehna dina periode waktu anu sarua oge jumlah wisatawan ngajauh ti mimiti 2.000 tepi ka 4.000 urang. Alhamdulillah selama liburan Natal sampai tahun baru 2001 Januari 2019 kunjungan di Kebun Binatang Bandung atau Bandung Zoo itu meningkat dari per hari rata-rata 9 ribuan dan estimasi kita di 1 Januari ini sekitar 13 ribuan pengunjung. Wahana gajah tunggang masih jadi salah saeji anu pang dipikaresep naku wisatawan nalika ngadeg-deg ka Kebun Binatang Bandung. Sakumaha anu ditembrakeun ku Nuraini, wisatawan asal Cililin. Dirina ngahaja datang ke Kebun Binatang Bandung pikeun mere pangaweruh ka budakna. Sanajan semunusieun nalika tunggang gajah, dirina mikaresep kana eta wahana samalah kungsi dipalotret selfie nalika aya dina luhureun gajah jeung budakna. Kenapa milihnya kebun binatang? Karena ya pas buat anak juga, edukasi juga buat mengenali hewan-hewan gitu ya. Jadi biar tahu gitu hewan-hewan yang ada di Kebun Binatang Bandung ini gitu. Lian ti gajah beruang oge jadi salah sahiji sato kamemet wisatawan. Sakuma anu ditembrakeun ku salah seorang wisatawan nonoman asal Cimareme, Kabupaten Bandung Barat, Naufal. Lian ti resep lalajo beruang dirina jeung adina oge kajojo ku kakaretaan leutik. Kenapa nih datang ke Kebun Binatang Bandung? Lihat binatang. Iya. Lian ti nengetan mang pirang sesatawan, wisatawan oge bisa ngarasakeun pangalaman ngagandong binturung, turta dipotret jeung eta sato anu buluan siga-siga lasun. Pihak anu ngokolakeun Kebun Binatang Bandung oge ngegeuing sangkan para wisatawan teu mere dahareun ka sesatawan anu aya di jero kandang, tur teu miceun runtah sagawaya. Lian ti kitu wisatawan oge dipiharep mere kamandang atau kritik pikeun kamajuan Kebun Binatang Bandung. Budi Hartati, Bandung TV.